Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayuhan nas ittaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Innallaha kana 'alaikum raqiba. Fa inna asdaqal hadisi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Hadirin rahimakumullah. Alhamdulillah pada hari ini kita ada pada 10 hari yang akhir sebagaimana yang diberitakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa Ramadan ini menggunakan fi'il jaa, datang. Dan sebagaimana yang kita fahami, setiap yang datang biasanya pergi. Bapak Ibu lebih senang mana? Ramadan datang atau Ramadan pergi? Kircan aya mah ditunggu-tunggu, dianti-anti. Tos aya mah di kumaha Pak, Bu? Hoyong buru-buru lebaran. Iya. Sampai aya pamuda nyeratkeun dina statusna Pak. H-29 Idul Fitri. Eta diseratkeun Pak. Wanita kangen ya. Ya. Dan memang ciri di antawis tos nyaketana lebaran dintenan Idul Fitri nya eta biasa Pak, tos seungit kue ya. Kaca dielapan. Naon deui Pak seueur lah nya. Ngan anu ngahariwangkeun mah kanggo kaum muslimin anu rajin ibadah, anu getol nya eta masjid ngawitan kosong tah ieu Pak. Eta tos nyaket eta teh Pak. Mohon. Nah, oleh sebab itu mari kita lihat bagaimana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berserta para sahabat dalam menyikapi 10 hari yang akhir ini. Kalimat akhir biasana sesuatu anu puncak. Ya. Yang nonton film sok naroskeun. Kumaha tungtungna, kumaha akhirna. Dah hoream nonton di mimiti mah begitu ya. Nah, hari yang puncak hari kita apa namanya Pak? Hari akhir. Kenapa disebut hari akhir? Rajana atunya. Makanya sampai makanan pun untuk sebagian budaya di Indonesia nupang sae nama sok diakhirkeun. Nu tadi teh rajana ieu mah nya. Baso dipaneurikeun. Endog kokonengna dipaneurikeun. Begini rajana. Nah. Oleh sebab itu justru Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengatakan bahwa seseorang itu tergantung dari akhirnya, ya. Indah khawatimuha. Nah, jadi indah khawatim. Jadi tergantung akhirnya kumaha ya, saya atanapi henteuna. Bapak, Ibu, hadirin rahimakumullah, upami urang dina aya lomba, anu jadi juara atanapi pemenang teh saha Pak? Anu ngadeg dugi ka akhir atanapi anu bubar. Anu gaduh ka finish berarti aya begitunya. Nah, itu sebabnya orang-orang yang sukses dan berhasil mereka tetap beribadah kepada Allah. Sanaos ibu masak di dapur, sanaos bapak ke pasar milari raksukan kanggo lebaran teu sawios. Tapi jangan sampai mengganggu nikmatnya dalam beribadah. Ari dina waktu di zaman Nabi, Pak, Bu, semua orang itu itikaf tidak? Itikaf tuh Pak, semua orang, sahabat, sahabat empan saroleh Pak, Bu, nya. Itikaf henteu? Henteu nya. Oh, tujuh cenah masjid dan tercekap sanes eta alasanna mah. Ya. Kata Nabi, pernah istri Nabi juga begitu. Cenah Nabi itikaf, hayulah urang ada ramal tenda. Kata Nabi apa? Bukan demikian yang namanya kebaikan. Ya. Cek urang Sunda mah sing asak-asak ngejo teh geuningan Pak. Bilih naon, Pak? Bu?
Bilih tutung tambagana. Artinya apa? Ketika seseorang mau iktikaf, itu harus mengilmui dahulu adab-adabnya, tentang izinnya dan sebagainya dan sebagainya. Kemudian yang kedua, jangan merendahkan yang tidak iktikaf. Kadang diurang teka raos, Pak, Bu. Ku sumangatna ibadah, ngandelkeun sumangat hungkul, teka raos lisan urang nyeri ka batur. Ngan saukur ku patarosan, saupamina. Beres Idul Fitri, dilajang ku saum Syawal. Naros kanu janten batur jeung dulur teh nya kata tangga teh. Ari didinya saum Syawal henteu cenah. Aduh teu kanya kabujeng abdi mah ku sibuk. Atuh lebar pirakun teu. Seolah-olah saum Syawal ini menjadi satu kewajiban. Ini yang berbahaya begitu. Oleh sebab itulah ibadah boleh kita bersemangat, tetapi ingat yang Allah cintai itu yang sedikit tetapi terus. Yang kedua, walaupun sederhana tetapi dijaga. Sehingga para sahabat Nabi pun amalnya tidak sama. Ari kahoyong masami sadayagenya banyak. Tiasa sodakoh, tiasa sholat, rajin, saumna, sagalana. Eta aya di saha Pak, Bu? Di sahabat Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Tapi teu kitu sadaya. Namun Abu Bakar As-Siddiq henteu nyapirakeun kanu sanes. Cenah didinya mah meuni hese kana salat sunat henteu teh kitu Pak ya. Sehingga Rasul pun pernah bertanya kepada sahabat Bilal, "Ma amilta arja?" Cing, amal naon anu ku hidup? Apa yang engkau lakukan sehingga aku mendengar alas kakimu di jannah? Naon amalna teh Pak gini Bu? Salat, syukrul, wudu. Ini sebabnya ketika kita beribadah menjelang akhir, semakin dijaga lisan kita. Mungkin kita, alhamdulillahnya, batur mah ieu abdi mah di masjid iktikaf. Hati-hati, bilih ku kesombongan kita, justru pahala kita mengalir pada orang-orang yang dizolimi, Pak. Ini hati-hati. Tetapi kalau kita bisa beribadah, itu satu kenikmatan. Kita bermohon kepada Allah, jangan sampai Allah merusak atau mengganti kenikmatan ini dengan kemurkaannya. Ya. Kita kembali kepada hadis Nabi. Dari Aisyah radhiyallahu anha, ieu teh makalahna kakantun. Teu sawiosnya. Dari sahabat Aisyah, kerabat alarasan istrina oge, mengatakan an Aisyata anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ieu mah kedah pas. Margi upami hadis sareng Quran mah teu kenging robih kanu benten. Saur Nabi teh bi rasulika tong digantos bi nabiyika. Pan hartosna ge pi hartosna ge teu benten tebih. Tidak bisa. Ya. Jadi ada doa-doa, ada ibadah-ibadah yang mansus secara nas sudah ada, mesti wajib sama. Tong kurang teh cenah ieu mah pada hartosna sami tos welah digentos. Ya. Nah, ya musarrifal qulub sareng ya muqallibal eta teh benten hadisna. Duanana aya, duanana sahih ya. Tapi kedah pas marnahkeunna. Nah, mengapa harus pas seperti itu? Karena apa yang dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini adalah wahyu. Laras teu Pak? In huwa wahyu yuha. Wa mayantiku anil hawa. Yang dikatakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan keluar dari hawa nafsunya, tetapi apa yang sudah diwahyukan Allah diberikan kepadanya. Maka hati-hati kalau kita mendengar ada orang mengatakan ini Al-Quran bertentangan dengan hadis. Mungkin tidak Bapak Ibu. Hari Quran wahyu, hadis Nabi Nusohi wahyu. Tidak ada Quran dan hadis yang bertentangan. Tapi kita harus jujur bahwa kita belum memahami, belum bisa menempatkan sesuai porsinya makna sesungguhnya. Sehingga seur urang teh cenanya ieu mah pagedug padahal mah teu aya, Pak. Masa ada wahyu dengan wahyu bertentangan, ya? Nah, ieu mah resepkeun teh orang-orang Zionis, orang-orang misionaris, Pak. Upami aya Quran nu hadis anu kinten-kinten bentor tuh diagengan, digoreng istilah politik nama. Ya. Nah. Baik, apa kata Nabi SAW? Jadi kebiasaan yang diceritakan oleh Aisyah radhiyallahu anha itu adalah Rasulullah SAW itu sadami zaroh, mengikat tali pinggangnya, mengencangkan ikat pinggangnya. Hartosna naon Pak, Bu? Saur sapalih ulama maksudna ieu teh nunjukeun langkung serius.
Sehingga orang pami bade gura giru kanu penting Pak, langkung dirapihkeun deui nya langsung disingsetkeun deui supados teu morosot gitu ya. Tapi juga ada ulama yang memahami dengan dikencangkan pinggang ini adalah makna kiasan dari tidak mendekati istri-istrinya. Da upami kagoda ku istri mah Pak tuh susahnya. Maka dalam saum pun dilarang diantaranya yang bisa mengganggu itu adalah rofas. Nah hari di luar saum rofas kenging teh. Sami teh kenging Pak. Ngan lebar gitu ya. Sama, rofas itu tidak boleh di apa namanya? Pamicu orang Sunda mah teu kenging jorang, teu kenging cawokah begitu ya. Harus umat Islam itu lisannya apik begitu. Yang kedua, wa ahya lailah. Dan beliau menghidupkan malamnya. Arti menghidupkan malam apa? Beliau menemani malam itu, mengisi malam itu dengan ibadah yang luar biasa. Ku zikirna, ku Qur'ana, ku sholatna, Pak, Bu. Ya. Dan ada yang menarik bahwa ketika di ujung hadisnya wa aikozo ahlahu nukatilu membangunkan keluarganya. Disapali kaum muslimin sok aya keneh nu gaduh pamadegan nalika urang iktikaf teu kenging peureum. Eta teh iktikaf teh cenah aduh reksak cenah nya leres teu. Tapan eta gini dina asr awahir teh dina al asru ternyata Nabi membangunkan keluarganya. Ari nu dibangunkan peureum heula atawa Nabi nuju beunta. Nah, ya, banyak kerbenta, udang, mual. Tidak apa-apa, tidak ada masalah ya seseorang itu. Tapi yang masih maksud apa? Supaya orang yang terbangun itu tentu lebih banyak bisa melakukan aktivitas ibadah selain tidur ya. Nu kadua, walaupun di lafaz Muslim aya lafazna teh rada di susunanna rada terbalik ya. Wa aikazu ahlahuna rada dipayun. Ini menunjukkan apa? Sebelum kita melakukan satu kebaikan, jangan pernah kita melalaikan diri kita. Sok urang heula siapkeun, nembe gugahkeun batur. Ieu maka batur ngahudangkeun, jang neng. Mak, harudang atuh. Ieu teh 10 hari akhir. Sok geura harudang ieu itikaf juga dari itu ibadah. Ai bapak ka mana rek peureum cenah. Nah ulah gitu mah nya Pak. Ya. Apakah ini boleh tidak? Kalau bicara bolehnya mah boleh Bapak Ibu. Kenapa? Karena dalam Islam mengajak adalah ibadah, menunjukkan adalah ibadah ya. Semuanya kebaikan kan? Mandala alal khair, mansanna sunnatan, seurah dalil nama. Tetapi yang dimaksud batur bakal kabitaeun moal. Upami anu miwarangna teu sumanget Pak. Naon ceuk bahasa urang mah kirang powerful gitu ya. Nu icalan kieu Pak modelna teh. Sok Bapak Ibu bade ngagaleuh mangga henteu kitu sawios abdi mah. Mah nya anu jual kitu Pak. Tukang dagang mah teu kenging kitu. Bapak Ibu ieu dagangan abdi. Saya barangna kieu saena, kakiranganna kieu. Mangga galeuh marugel. Tah kitu Pak. Semangat ya. Ketika juga mengajak pada orang lain ketika berbuat baik. Oleh sebab itulah tadi kenapa dalam pembukaan saya mengambil surat An-Nisa. Biasanya ke orang tos kaemut. Iya teh mangrupi ayat biasanya nu dibaca nuju khutbatul hajah. Bab nikah. Rasulullah SAW dina bab nikah, Pak, Bu, nyarioskeun, nyanggemkeun bersabda tunkahul mar'ah li arba. Ari istri teh dinikah teh sebab sabaraha perkara? 4. Ku kagelisana, ku hartana, ku naon deui? Katurunanna, nembe pilih agamana leresnya. Tapi nah tungtungna fasfar bisa tidin taribat siada. Tah ieu teh netelakeun ka urang sadaya, sok da urusan dunia mah atuh eta mah diulah-ulah ge moal teu kitu, Pak. Jang neng tong cinta dunia da pasti bakal cinta. Leres teu? Aya di dia anu teu cinta karena dunia, Pak, Bu. Bilih di Masjid Al-Haq anu teu cinta karena dunia. Moal ya. Diulah-ulah ge bakal cinta. Lamun dikantunkeun ku nu ngantun anu maot eta teh anu dipikanyaan kinten-kinten nangis moal Pak, Bu. Ya nangis atuh. Tong ceurik bukunya. Kata Nabi apa? Nangis tangisan ini bagian dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Bukan tangisannya yang dilarang, tetapi tangisan yang meratap, tangisan yang tidak menerima takdir Allah itu nu teu kenging teh. Naon hubunganna sareng bab saum ieu? Jadi, ketika kita nanti memilih pasangan hidup,
tong jadi urang teh janten sombong. Keun wae abdi malah asal soleh, asal santri, asal sok ngapalkeun Quran, bade ku abdi mah dijadikeun pasangan hidup. Eta teh teu kenging gitu teh Pak, Bu. Kenapa? Ketika nanti ternyata dilihat wajahnya tidak cantik, akhirnya apa? Ngabatalkeun. Tah ieu merendahkan agama gara-gara nilai dunia. Nu tadi mah cenanya abdi mah bakal nampi geuningan teu. Terus teh Pak. Oleh sebab itu, maknana kumaha? Ari milih pasangan hirup teh kahiji agamana, tapi nu sanesna janten pertimbangan. Keun wae geulis oge, keun wae bari beunghar oge, keun wae bari katurunan hade oge tah kitu, Pak. Tapi agama nu kahiji mah. Karena agama yang menjaga semuanya. Nah, di dalam bab 10 hari akhir ini apa yang menjaga kita? Agama, ketakwaan. Hati-hati memahami kalimat la'allakum tattaqun. La'allakum tattaqun teh sok diterjemah semoga kalian menjadi orang yang bertakwa, tujuan, ya. Tetapi lihat ternyata dina Quran ataupun dina hadis takwa teh sanes di ujung hungkul, Pak, Bu. Ternyata hiji waktos jadi bekal, jadi dipayun hartosna. Tazawwadu fahinna khairaz zadi taqwa. Barakal aranjeun pangsaya-sayana bakal nyaeta takwa. Nu katilu misalkan dina safar Rasul sok ngaduakeun ya. Naon doa Rasul kanu bade angkatan, Pak? Bu. Zawadakallahu taqwa. Semoga Allah menambah ketakwaan. Takwa tiasa nambihan. Tapi kajina naon kasatacana? Wa ghafara zanbaka. Karena bertambah takwa diampuni dosa. Wa yasarul lakal khaira. Kemudian Allah mudahkan pikeun anjeun haitsu makunta di mana wae ayana. Tah eta Bapak dan Ibu. Jangan sampai orang yang iktikaf, orang yang mengisi 10 hari akhir takwa teh di masjid hungkul. Keluar masjid ieu deui ngaco deui begitu ya. Nah ini hati-hati, sayang begitu. Maka apa yang bisa membentengi supaya kita mampu dengan mudah di 10 hari akhir ini tetap semangat. Kurang tinggal surat Al-Baqarah Bapak Ibu, ayat sabaranya? Ayat ke-218 pamit tepat. Nah. Al-Baqarah 218, innalladzina amanu walladzina hajaru wajahadu fi sabilillah. Sesungguhnya orang-orang yang beriman dan orang-orang yang berhijrah kemudian berjihad. Jadi tos iman teh Pak, entong dipiara wae iman teh Pak, harus dibuktoskan ku amal, hijrah. Apa hijrah itu? Bukan hanya berpindah tempat ke yang tempat baik, tetapi juga man hajaro manahallahu anhu. Mencegah dari apa-apa yang Allah larang. Dia tahu saya eta maknana. Nu katilu nembe tingkatan teh wajahadu. Apa namanya jihad itu? Jahada, qatala. Ini bentuk fiil biasanya kedah aya lawanna, Pak. Orang berjihad, orang membunuh atau berperang, kedah aya musuhna. Naon musuh orang ayeuna 10 hari akhir, Pak? Nu nembe teh ya upami teu dunia naon? Sahwat, mutu sahwat. Naon jadi Pak? Subhat. Ya, sahwat, subhat. Setan aya teu setan? Setan mah aya, Pak, Bu. Setan itu dibelenggu betul-betul dalam arti jin yang saya pahami, wallahu taala alam, itu ketika malam Lailatul Qadar. Muhun eta mah. Teu aya setan kalangan jin ya. Tapi di luar malam Lailatul Qadar itu setan nu ngagoda teh aya, Pak. Buktos nu maksiat aya. Tetapi memang ulama berbeda pendapat. Yang mengatakan setan dibelenggu berarti nalika bulan Ramadan maksiat atau napi dosa, eta teh karakter anjeunna asli. Aya nu kitu. Tapi kalau yang memahami bahwa setan tetap ada, berarti yang dimaksud setan dibelenggu itu ku kasolehanana setan diibaratkan teu tiasa teu walakaya, seperti yang terbelenggu begitu. Wallahu taala alam, ya. Tapi dua maknanya betul ya. Nah, karena kalimatnya alazina amanu berarti orang yang ingin mengisi bulan hari-hari akhir itu yang sampai nanti menjadi juara tadi. Bapak Ibu emut we ayeuna Pak. Upami aya angin ngagelebug, angin badag, angin tofan. Anu nyesa, anu kuat atau napi anu lemah. Badai tidak akan pernah menyisakan pohon-pohon anu lemah. Terus Pak.
Berarti cobaan itu semakin besar, tetapi orang tetap tegar. Orang tetap melaksanakan qiyamul Ramadan sanau sunnah. Kita tetap tadarus sebagai sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tetap rajin berinfak dan sebagainya dan sebagainya. Ya. Tapi naon dasarna iman. Ari iman teh naon Bapak Ibu? Ieu kahade ya. Ka kantos ya guru kita Ki Haji Zainandang hafizahullah. Semoga Allah menjaga beliau. Saya ungkapkan dalam kalimat yang sederhana saja. Sabodo-bodona jalma iman saur anjeunna. Pikirana mentas ka akhirat. Kantos di dia Pak didugikeun ku Kiai Haji. Ya. Sabodo-bodona jalma iman, pikiran teh mentas ka akhirat. Ta eta nu disebut amanu allazina amanu wal yaumil akhir. Jadi iman ka Allah sareng hari akhir. Nu kadua. Singkat lah ti anjeunna hafizahullah taala. Nu namina iman eta ku ilmu Pak. Ya, dengan ilmu. Naon dalilna? Surat Muhammad surat ke-47 ayat 18. Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzanbika walil mu'minin wal mu'minat. Fa'lam ari nu namina ilmu Bapak Ibu berarti kedah mampu nyingkapkeun anu tadina teu apal jadi apal, kedah mampu jadi bekal gitu. Ya. Bahasa beliau yaitu jalma pinter mah orang yang smart, brilliant. Nyaeta jalmi anu nyandak manfaat tina sesuatu dibalik sesuatu. Tiasa dipaham tuh Bapak Ibu. Mengambil manfaat, mengambil ilmunya dari sesuatu tapi dari balik sesuatu. Saupamina Pak di Masjid Al-Haq teh aya tikotok. Pasti orang teh nyangki aya hayam leres teu. Boh hayam datang sorangan, boh aya nu mawa begitu kan? Ibu nuju di kamar. Kadangu ku ibu tanya si bapak keur ngobrol jeung batur. Tah keluar kamar ibu teh naros. Pak, nembe teh tamu teh saha? Itu cerdas tidak Bapak Ibu? Tahu ada yang bicaranya. Makanya sekarang ada orang yang berani menantang. Apa tantangannya cenah dina Instagram, dina medsosnya? Sok datangkan cenah mana Tuhanmu. Sok datangkan mana buktina dalilna cenah mun aya Tuhan teh aya, mun nya Allah teh aya begitu kan? Ya. Bagaimana orang beriman dengan hal tadi saja dia jelas Bapak dan Ibu. Apa jelasnya? Pan lamun aya tanda, urang teh bakal apa ku ayana tanda eta. Di balik tanda itu pasti ada sesuatu. Ayeuna nu nyareos eta percanten Pak, Bu. Lamun kursi teh aya nu ngadamelna. Lamun mobil teh aya nu ngarakitna. Sah, ayeuna kurang taros. Ari bumi sareng langit ieu teh aya nu ngadamelna henteu. Ah eta mah aya ti dituna we katanya. Baik, kita katakan hal yang sama. Mobil dan kursi ini terjadi begitu saja. Ih, atuh eta mah jalma teu waras, jang, cenah gitunya. Pan gitu Pak, Bu. Nah, kita katakan teu waras mana jalma nu yang mengatakan, nu nyaritakeun yen langit jeung bumi teu aya nu nyiptakeunna tah kitu. Oleh sebab itu tanda-tanda Allah Subhanahu wa taala baik dalam tubuh kita dari langit dan bumi, dari masalah unta ya, gunung dan sebagainya harus menjadi tanda. Kalau kita ada ketakutan, meyakini di balik ketakutan itu ada yang maha besar, tah eta namina teh Pak yakin eksistensi Allah. Kukituna moal nyapirakeun ayeuna aya 10 hari akhir. Apa yang nyapirakeun Pak? Ku ilmu ieu. Pan diampuni dosa-dosa yang telah lalunya. Laras hadisnya gitu di Bukhari. Man qoma lailatul qadri ghufirallahu ma taqaddama min zanbi. Siapa yang yang mendirikan salat di malam Lailatul Qadar, maka diampuni dosa yang telah lalu. Cek ilmu manehna. Da dina hadis sejen ge aya. Lamun urang salat berjamaah, amin urang bareng jeung imam, ya, robana lakal hamduna bareng jeung imam, sok tinggal hadisna sami. Ghufirallahu ma taqaddama min zanbi. Ah, teu kudu toh-tohan teuing hayang Lailatul Qadar kan begitu, Pak. Itu setan membisikkan seperti itu. Tapi orang yang, oh ya Allah, engkau ada, akhirat itu ada. Dan engkau sudah menjanjikan siapa yang di malam Lailatul Qadar itu berbuat bersungguh-sungguh dalam ibadah. Lalu engkau berikan kebaikan 1000 bulan. Tah Pak, jalmi nu siga kieu nu bakal jadi juara teh Pak, kabita keneh. Jadi kalau ada yang mengaku mukmin, teu kabita ku surga, teu sieun ku neraka, berarti pikiranna teu meuntas ka akhirat gitu Ya.
Jeung naon nu kadua, ilmuna tidak berkah. Ciri ilmu berkah nyaketan ka Allah Subhanahu wa taala. Katilu ayeuna Pak. Kumaha carana supados urang dina 10 hari akhir ieu teh tetap semangat tong kagemang ku anu kasirikan. Ayeuna tos aya Pak, Bu. Mulainya pan bade usum pemilihan, bade usum naik jabatan dan sebagainya, nyumpingan ya, ka dukun-dukun gitu. Nah, di antaranya mereka mengaku orang beriman. Berdasarkan ayat-ayat yang tadi dan hadis Rasulullah SAW, betapa Rasul itu bersungguh-sungguh di 10 hari akhir ingin kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala. Sanaos anjeunna mah Rasulullah mah tos dihampunten dosa nu tah lalu sareng akan datang pan kitu nya bentenna teh. Ternyata Bapak dan Ibu, ada orang yang mengaku muslim datang ke dukun. Lalu dia mengatakan bahwa saya bukan ke dukun. Saya datang itu ke orang pintar. Nah, cing sekali deui nya ke orang pintar cenah Bu Pak ya. Saur Nabi naon? Lam tuqballahu shalah arba'in. Moal ditampi salatna 40 wengi. Bahkan Imam Syafi'i anu ngaku ningala jin dalam bentuk bungkeulekan, ya, batal sahadatna. Begitu beratnya urusan-urusan gaib seperti ini begitu. Ayeuna jami muslim jeung nyantai we cenah. Abdi mah teu kadukun. Da eta mah orang pintar, jin kadang ngasok kanggo ayat, cenah sok kanggo itu ieu. Baik, kita katakan begini Bapak Ibu. Berdasarkan dari Al-Quran, fa'lam annahu la ilaha illallah. Atau Nabi tambihan lah, surat Al-A'raf ayat 188. Nabi wae teu apal perkara gaib. Eta teh Nabi, rupang soleh-soleh na jalmi. Kalau ada orang beriman, datang pada dukun lalu dia mengatakan orang pintar, karena yang datang orang bodoh gitu we. Beresnya banyak, Bu. Sing sakali deh, Bu. Mengapa ada orang datang ke orang pintar? Karena yang datang orang bodoh. Orang bodoh itu bukan berarti itu nyakola, bukan berarti itu keahlian, tapi bodoh dalam tauhid maksudnya. Nah, oleh sebab itu saya mengajak pada Bapak dan Ibu, mari jaga ketauhidan kita. Daku tauhid mah insya Allah Bapak Ibu batur aya tos balanja nya. Alhamdulillah Pak Ustaz cenah abdi mah sapatu tos aya nya, segala tos aya itu ieu Bapak Ibu. Ngan artos nawe tasan aya teh bari acan eta teh Bu. Aya nu kitu pan Pak. Kapungkur abdi emot nya rerencangan guru abdi Ustaz Ucun Ustaz Ucun punten. Ustaz Fulan lah, Ustaz Fulan. Cenah umat muslim mah cenahnya orang Bandung biasana cenah airi lebaran rek poe rek lebaran teh baju teh cenah paling henteu kudu 3 setel Pak. Cek abdi teh naon Ustaz bae 3 setel sagala. Nya pan hiji teh keur salat sunah cenahnya. Anu kaduana keur silaturahmi buku rilingan piraku cenah baju eta keneh. Nya aya nu kitu Pak. Nu katilu sarabi teh Pak. Nya nu katilu mah cenah baju ke kebun binatang cenah ya Allah eta Ustaz didugikeun dina ceramahnya Pak nya. Nya teu saweos lah eta mah guyon pangintennya banyak Bu. Tapi maksud abdi kalau manusia pada hari ini sibuk dengan penampilan dan ingin dilihat oleh manusia dan ingin berubah, ibu-ibu asa risihnya namun ditinggal di pelongku batur, buah ieu teh tiung teh teu lempeng, buah aya nu bolong, buah aya nu kotor, Bapak juga begitu ya Pak nya. Main ngelong teh Pak, naon ieu teh kakirangan teh. Pertanyaan saya, mengapa kita tidak merasa risih? Mengapa kita tidak mau berubah ketika kita yakin Allah Maha melihat? Anu manten urang teh pan Allah Subhanahu wa taala, Pak. Mengapa kita tidak ingin berubah? Anu tadi bangor ayeuna jadi bager begitunya. Mung bulan Ramadan. Nah, kade ulah bahasa meungpung teh. Emang kudu robi, Pak. Betul saya bahasa meungpung teh dekat dituntut sosial we. Nah, anu terakhir, bagaimana cara supaya kita betul-betul bisa maksimal di dalam 10 hari yang akhir ini? Ingat tentang rahmat Allah. Surat Az-Zumar, surat ke-38 ayat 53. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah. Pak, sajeng teh. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'an wallahu ghafurur rahim. Wahai Muhammad, katakan pada orang-orang yang melampaui batas, da urang teh di sasi Ramadan ieu teh Pak, aya wae nya dosana Pak. Anu teu ngaku teu. Aya lah, paling teu kitu teu karaosnya. Boh ulisan urang, boh paripolah urang gitu teh Pak. Boh kosombongan urang nu disumputkeun ku diri urang mung Allah nu uninga. Ada saja dosa kita Pak, belum lagi yang terang-terangan. Nah, biasanya orang yang malas untuk meramaikan 10 hari terakhir, geus kagok cenah Ramadan eno rada teu balik kewe deui we lah.
Tahun hareup orang rek bener-bener tah. Ini dia mengaminkan, mengiyakan bisikan iblis. Bagaimana cara supaya kita tetap semangat? La taqnatu mir rahmatillah. Jangan putus asa dari rahmat Allah. Nya Ramadan nu kamari, poe-poe nu kaliwat, urang teh ngabohong, urang teh aya batalna, urang teh nyumput non barang dahar di susulumputan misalkan, Pak. Urang teh maksiat sekalipun. Apakah menghalangi dari Lailatul Qadar? Tidak. Orang yang meyakini rahmat Allah Subhanahu wa taala, ingat, innallaha yaghfiru dzunuba jami'an. Allah mengampuni semua dosa, teu sajuta, ipat teu samiliar. Semua dosa Pak, sadayana ku Allah. Tah, mudah-mudahan ku ayana ayat ieu pangbeberah keur urang, panggumbira ka urang sadaya, yen urang tong putus asa. Lamun di perjalanan anu kalangkung, urang teh aya bolongna, aya cacatna. Semangat di 10 hari akhir, mudah-mudahan urang semangat dan ingat di salah satu hari nanti ada Allah memberikan malam 1000 bulan. Apa yang dimaksud 1000 bulan di sini? Orang yang melakukan kebaikan tanpa kemaksiatan, tanpa selain Ramadannya lagi, Pak. Berarti 83 tahun opat sasi kirang langkung sakitu melakukan kasayan. Kemudian nanti dilipat gandakan lagi. Piraku teu kabita begitu Bapak dan Ibu. Maka bagi yang tidak iktikaf, ibu yang masak, suami yang masih bekerjanya nutacan libur, sok da zikir mapan biasa di mana wae Bapak Ibunya. Daripada orang tengah gosip kali itu kadieu Bapak Ibu zikir, perbanyak istighfar, mengucapkan kalimat-kalimat thayyibah dan doa. Insya Allah yang demikian pun mendapatkan malam Lailatul Qadar. Nah, hanya satu doanya, apa doanya teh? Allahumma innaka afuwun tuhibul afwa fa'fu anni. Dina At-Tirmizi ayat tambihan karim, Allahumma innaka afuwun karim. Telangkung nu mana wae, tapi upami abdi lanu langkung jelas sohimah anu tampak tambihan karimna. Ulama berbeda pendapat, ieu teh tambihan teh ziyadatus sikoh, tambahan yang bisa diamalkan makmulun bi atanapi ieu teh kalebetna hadis mungkar, bertentangan dengan hadis yang sahih. Tah ieu mah galian ilmu hadis, mangga kayak Bapak tarusan ka guru-guruna anu ieu langkung uringa. Tapi yang lebih pas, Allahumma innaka afuwun tuhibul afwa fa'fu anni. Iraha dikedal lisankeunna jadi janten doa nya eta nalika urang rumaos yen hiji dinten eta teh kalebet ieu sugana mah ieu malam Lailatul Qadar teh nya. Janten sanes dibaca, sanes diaos unggal dinten Pak. Suganana ieu nu beunangna gitu. Moal sanes kitu Pak. Kalau lihat hadis tadi kan Aisyah bertanya, "Ya Rasulullah, apa yang harus aku lakukan kalau misalkan aku merasa bahwa ini malam Lailatul Qadar?" In wajadtu begitu ya. Pakuli kata Nabi, katakanlah itu tadi Allahumma innaka afuwun tuhibul afwa fa'fu anni. Misalkan ayeuna rumaos teh Bapak teh dan Ibu merasa sekarang ya Pak ya, sigana mah ayeuna baca. Ternyata besok merasa lagi. Nah, itu mah tanda naon da. Tadi geuningan ieu lebih non, lebih meresap. Karena nanti ada tanda-tanda fisik, ada juga tanda-tanda yang tidak dijelaskan oleh Nabi Muhammad SAW. Ya, seperti matahari naon Pak, Bu. Caangna teh teu naon namanya teh Pak? Teu serap ya dan sebagainya lah. Wallahu taala alam. Hanya satu lagi tambahannya, barangkali suka ada pertanyaan. Nah, nuju itikaf kenging keluar teh. Memang pendapat ulama ada yang mengatakan sah itikaf cenah pami urang keluar lahzoh. Sanaos sakedap oge aya dina eta sakedap. Tapi saya bilang, nanti tolong Bapak Ibu bertanya ini aja ya, sebagai non galian ilmu saja. Menurut hemat saya, ketika Nabi mengatakan bahwa tidak boleh kita membatalkan itikaf ya, sampai ada larangan menjenguk orang sakit, mengurus jenazah, ya. Biar arti anjeunna teh menuju itikaf dan jadi masjid ya. Ari ngurus pan keluar. Eta mah atuh di masjid teh satacan ngurus ya berarti langkung ti lahzoh Pak, langkung bisa kedap. Moal aya kalimat eta atuh begitu ya. Jadi kalau mau itikaflah sesuai sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana dari pagi harinya sampai malamnya dia berupaya untuk tidak keluar kecuali untuk kebutuhan yang betul-betul harus di situ begitu. Wallahu taala alam, mudah-mudahan Bapak dan Ibu dan kita hadir di sini mudah-mudahan mendapatkan malam yang lebih baik dari 1000 bulan. Yang kedua dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala tentang keimanan kita, diperbaharui ketakwaan kita dan senantiasa kita mencintai bangsa dan negara ini. Pak, Bu, doakeun pamimpin urang nya. Tong diieulah. Keun ari aya kakurangan mah. Saya bukan kampanye, Pak, Bu. Cuma ini mumpung bulan Ramadan atau mumpung deui nya. Ini kita gunakan. Kenapa? Barangkali pemimpin kita zolimi itu, pemimpin kita itu lupa itu, urang teh hirang ngadoakeun anjeunna, Pak. Karena biasanya di dalam hadis Nabi kan, di antara doa yang diijabah Allah adalah doa pemimpin yang adil.
Sehingga dulu di zaman Nabi dan para sahabat radhiyallahu anhum anu disungkeun teh pamimpin. Nah, lamun pamimpin orang ayeuna teh disungkeun ku urang, berarti urang teh keur rumasa teu adil. Ah, apa sama ibu ya? Nah, gitu ya. Nah, kitunya meureun gitu. Oleh sebab itu kita doakan, ya Allah, mudah-mudahan pemimpin kita baik di kalangan dari mulai RT RW sampai ke atas, Allah berikan hidayah. Tidak peduli kisah waktu apa yang memberikan. Kalau itu mereka menjadi baik, baik buat kita, Pak. Kalau ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai ujian bagi kita angger gitu ya, angger jadi zolim, keur urang mah teh aya rugina. Da ngadoa jadi jantan ibadah, Pak. Anu rugi mah anu teu ngadoakeun. Lisan urang sibuk mencela tanpa memperbaiki. Begitu. Mudah-mudahan kita diberikan bangsa dan negara dalam keadaan aman dan kemudian juga saudara-saudara kita yang lain juga didoakan ya Pak ya di bumi mana saja. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Nada hapunten bila aya tutur catur nu teu kaukur. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi